An Amr bin Ahwasil Samiyi radhiyallahu anhu annahu sami'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada'i yaqulu ba'da an hamidallaha ta'ala wa asna alaihi wa dzakara wa wa'ada summa qala ala wastausu bin nisa'i khairan fa innama kunna awanin indakum laisa tamlikuna minhunna say'an ghayra dzalika illa ayatina bifahisatin mubayyinatin fa in fa'alna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna ghayra mubarihin fa in atanakum fala tabghu alaihinna sabila ala innalakum ala nisaikum haqqan wali nisaikum alaikum haqqan wa haqqukum alaihinna alla yutina warusakum man takrahuna wala yadanna fi buyutikum liman takrahuna ala wa haqquhunna alaikum antuksinu ilaihinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun sahihun. Dari Ammar ibnu Al-Was Al-Jushami dia mendengar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda pada waktu haji wada setelah memuji Allah Ta'ala dan menyanjungnya dan setelah memperingatkan dan menasehati, beliau bersabda, ingatlah, berpesan-pesanlah terhadap wanita itu dengan baik karena mereka tawanan-tawanan di sisimu. Kamu tidak memiliki sesuatu pun dari mereka selain itu, kecuali jika mereka melakukan perbuatan keji yang sangat jelas. Maka apabila mereka berbuat begitu, jauhilah mereka di tempat tidur dan pukullah mereka dengan pukulan yang tidak berat. Jika mereka telah taat kepadamu, maka jangan mencari-cari alasan untuk menganiayanya. Ingatlah bahwa kamu mempunyai hak atas istrimu dan istrimu juga mempunyai hak atas kamu. Maka hak kamu atas mereka adalah mereka tidak boleh memasukkan ke dalam kamar-kamar kamu orang yang tidak kamu sukai, dan tidak boleh mempersilakan di dalam rumah-rumah kamu orang yang tidak kamu sukai. Dan ingatlah hak mereka atas kamu adalah engkau berbuat baik kepada mereka dalam sandang pangan mereka. Hadis riwayat Tirmidzi, dia berkata hadis hasan sahih. Sudah? Dari eta. Anu paling banyak. 28 tuh dulu. Gimana Pak? Wa an Abi Hurairah taqala, dari Abu Hurairah ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, akmalul mu'minina imanan, orang mukmin yang paling sempurna keimanannya
ahsanuhum khuluqan, yaitu yang paling bagus di antara mereka akhlaknya. Wa khiyarukum, dan orang-orang yang terbaik, terpilih ya. Khiyarukum linisaihim, adalah orang yang terbaik atau orang yang paling baik terhadap istri-istri mereka. Rawahu Tirmidzi, hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. Waqala, dan Imam At-Tirmidzi berkata hadisun hasanun sahihun, hadis ini hasan sahih. Jadi masih babu wasiyati bin nisa ya. Bab memberi wasiat yang baik kepada kaum perempuan. Ayeuna hadis kagenap di dieu saun Nabi, orang mukmin yang paling sempurna imannya adalah yang paling bagus akhlaknya. Imam Utsaimin maparin penjelasan walaisan nasu fil imani sawaun. Manusia dalam hal keimanan moal aya nu sarua. Minan nasi man yu'minu bil ghaib, di antara manusia anu iman kana perkara gaib. Wa ka'annahu yusahidu suhuda ayyanin, seolah-olah dia menyaksikan dengan bahasa orang mata kepala sendiri. Ya, seolah-olah nyata terlihat dengan mata berada di hadapannya. Tah aya jalma anu iman kana perkara gaib teh siga kitu. Yu'minu biyaumil kiamati, iman kana poe kiamat. Wa ka'annahu al-ana fitil kasyaati, seolah-olah kiamat itu ya terjadi sekarang ini. Yu'minu bil jannati wa ka'annaha fitil karyadi, dia beriman kepada surga seolah-olah ya dia berada di taman tersebut. Yu'minu bin nar, aya oge jalma nu iman kana neraka. Wa ka'annahu yaroha bi ainihi, seolah-olah manehna ningali ku panonna. Jadi yu'minu imanan hakikian mutmainnan la yukhalituhu syakkun, dia beriman dengan sebenar-benarnya iman, mutmainnan, dia betul-betul tenang, la yukhalituhu syakkun, tidak tercampuri dengan keraguan sedikit pun. Tak aya jalma anu boga keimanan teh siga kitu. Ayeuna keur urang geus nepi tingkat siga kitu. Imanna yakinna urang kana perkara gaib, terutama kana naon anu bakal karanapan jeung kaalaman ku urang ke di akhirat. Lamun bab pahala bener-bener yakin pi pahalaeunana, lamun bab surga dosa bener-bener yakin yen naon wae nu dilakukeun ku urang tina pelanggaran pasti bakal jadi dosa. Takwa Allah dina Al-Qur'an digambarkeun dina surat Al-Hajj ayat ka-11, wa minan nasi, jeung diantara manusia, man ya'budullaha, aya jalma anu ibadah ka Allah ala harfin, saperti jalma anu aya dina tepi. Naon tepi teh? Naonnya? Ya tepi teh sisi.
mun eta mah gawir gitulah. Si jurang. Tah eta Al-Hajj ayat berapa teh? Al-Hajj ayat 11. Wa minan nasi man ya'budullaha ala harfin. Yang diantara manusia aya jalma anu nyembah ibadah ka Allah sapernaonnya berada di tepi dina jurang. Fa in asobahu khairun itma'an nabihi. Maka lamun eta jalma menang mangrupa-rupa kahadian dina ibadah teh itma'an nabihi eta jalma tetep dina kaayaan siga kitu. Wa in asobathu fitnatun jeung lamun ditimpa bencana in qalaba ala wajhihi maka eta jalma balik deui ka tukang, balik deui kana ya bisa jadi kakafiran, bisa jadi henteu ari kafir mah ngan balik kana kamaksiatan deui. Maka saur Allah khasirad dunya wal akhirah eta jalma bakal jadi jalma anu rugi di dunia jeung di akhirat. Dalika huwal husranul mubin, tah nu kitu jalma-jalma nu bener-bener rugi. Ya gambaran ke Allah. Jadi di antara manusia aya anu ibadah ka Allah teh saperti aya dina tebing jurang. Disebut harfin teh torpun ujung. Maka lamun tumiba kahadean ka eta jalma tetep renggenep dina ibadah ka Allah, dina kaayaan tenang. Tapi lamun tumiba fitnah, ujian, bencana, kasulitan, kasusahan, maka bakal aya jalma anu balik deui ka tukangeunana. Nu mana naonnya tukangeunana teh? Di belakang sebelum dia menjadi orang yang beribadah kepada Allah, nu tadina tukang mabok, eureun terus ibadah, tapi tumiba perkara anu naon gitu berat, perkara anu pi kasusaheun, perkara anu pi naonnya ya kasulitan lah. Eta jalma balik deui karena kebiasaan nu baheula aya nu kitu. Nya siga diurang lah. Aya jalma nu ibadah ka Allah, lamun nu tumiba kana dirina kahadean tenang. Gitu. Lamun piduiteun sumanget, tapi lamun pi pahalaeun mah meredre. Nya lamun dina WA bab ulin wah brang bab gawe ngerelep kitu tah. Ada dakwa kuota bari bisa maca kan tembelahan gue. Tak itu gambaran di Allah gitu. Berarti jalma nu ibadah ka Allah dina kaayaan siga kieu can kaasup kana akmalul mukminina imana. Can kaasup jalma mukmin anu sampurna kaimananana. Sabab keur jalma nu sampurna kaimananana rekondisi jeung kaayaan naon wae anu karanapan anu tumiba jalma nu bener-bener iman mah moal galideur. Moal kacampuran kumang rupa-rupa karaguan. Tapi pikeun ngawujudkeun keyakinan siga kieu kan teu enteng. Jika urang yakin kana pahala,
yakin karena surga seolah-olah manehna aya dina eta taman, yakin karena neraka seolah-olah neraka aya hareupeun dirina. Eta maka lamun urang teu mampu jadi jalma nu bener-bener ngayakinkeun dina diri ya, tepika muncul akhlak nu teu hade, nu tadi jalma ibadah nalika meunang kasusah balik deui frustasi, nu tadi na tukang mabok balik deui kana mabok, nu tadi na tukang nguseup balik deui kana nguseup, nu tadi na kana judi balik deui kana judi, kusabab stres yang hareupan naon nu kajadian. Tah tangtosna keur urang mah moal lah, insyaallah urang mah moal kaasup jalma-jalma nu siga kitu. Ngan sakapeung kitu nalika meunang kasusah iman teh ngaradak jadi lemah. Jadi di urang mah kuatna iman jeung lemahna iman teh gumantung geus saku. Lamun loket keur sesek rada sesek keimananna oge. Tapi lamun loket ipis ipisan teh keimanan teh. Tah keur urang mah jalma-jalma nu mampu gitu kan, tetap istiqomah dina kaayaan, dina naon gitu, naon nu kasanghareupan tetep bener-bener yakin, tah eta nu kudu diwujudkeun dina diri urang. Kakara kaasup jalma-jalma anu sampurna keimananana. Palbah aya piduiteun sumanget. Eueuh duitan sumanget. Naon sababna? Naon sababna? Man amila solihan pali nafsi. Sing saha jalma nu amal soleh midamal kahadean, maka kahadean jeung kauntungan ke diri lain ke batur. Komo lamun aya duitan. Nah, gitu. Tapi ulah ngaradak jadi ngurangan, sumanget urang nalika eueuh tah eta unggul mah eta. Jadi sakapeung urang mah yakin karena janji manusia tibatan janji Allah. Leuwih yakin karena janji nominal nu dijanjikeun ku manusia tibatan nominal nu dijanjikeun ku Allah. Teteh hese teh yang iman dia gitu. Lah 600 lah. Bukan aya 5 juta. Kedua minggu diuikeun jadi 7 juta. Tapi tanya 10 juta itulah. Sok uikan 10 juta. Bakal ngusahakeun mau. Kieu atulah. Oh jaminan. Apa ding jaminan Kak? Dinopa. Minjem 5 juta ya jaminan gila ya. Dekagok. Cak naik lah gambaran nama. Nalika sababaraha tahun katukar, aya jalma nu ngaku bisa ngalipat gandakeun duit. Kanjeng Dimas kan. Tapi ka ana ningali na TV aya jalma nu katipu. Kusabab ngajual tanah jeung sawah ngan sakadar rek dibikeun ka Kanjeng Dimas supaya dilipat gandakeun. Tapi ka tingkat itu yakina manusia karena janji manusia. Tapi nalika Allah ngajanjikeun tepi ka 700 kali lipat. Ya, naon surah ayat teh? Masalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat fiha sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin. Perumpamaan jalma-jalma anu infak ya, ngainfakkeun hartana di jalan Allah saperti hiji siki anu tumbuh jadi tina eta siki teh jadi 7 tangkai.
7 cabang. Tina setiap cabang teh aya 100 siki. Berarti Allah ngajanjikeun tepi ka 700 kali lipat. Pernah aya jalma nu ngajual tanah jeung sawah ngan sakadarek diinfakkeun di jalan Allah? Nah, ari kana janji manusia. Tapi kawani ngajual tanah jeung sawah supaya hartana dilipat gandakeun. Tapi naha palebah Allah nu janji. Tapi ka lain ngan sakadar 10 kali lipat, 100 kali lipat, 700 kali lipat Allah ngajanjikeun, dah hare-hare. Yakin teh kana janji Allah ya? Saya yakin gitu. Ya cek Allah gitu kan. Wa ma tunfiqu min khairin palian pusiku. Naon wae anu diinfakkeun ku maraneh dina kahadean, maka kauntungan keur diri maraneh. Yakin teu? Yen lamun urang infak sedekah kauntungan keur urang? Atau keur batur nu dibere? Kumaha teh? Ieu kumaha? Yakin teh? Wai-wai ya. Tapi jangan dahu. Api sare. Mun dina aya mabok siga bool. Gitu tah. Mulia. Tah jalma-jalma nu sampurna kaimananana mas tepi ka tingkat kitu. Yakin nalika ngainfakkeun nyodakohkeun hartana kauntungan keur dirina lain keur batur. Yakin yen harta nu tos diinfakkeun eta nu bakal abadi. Jadi engke harta kakayaan nu dipimili ku urang nalika maot pan balik deui ka Allah. Da ku Allah dititipkeun ka eta jalma. Tapi harta nu pernah diinfakkeun nu disedekahkeun ku urang eta mah moal dicokot deui ku Allah, eta mah bakal tetep jadi milik abadi ke urang eta. Mata hayang loba sesana nu nyesa atawa hayang loba nu beak? Nyiapkeun sesana. Oh nyiapkeun sesana. Lain hayang loba nu nyesa nya. Nyiapkeun sesana. Mumpung aya sesa cenah infak gitu. Sok ieu. Sebab ieu akmalul mukminina imanan. Orang mukmin yang paling sempurna keimanannya ahsanuhum hulukon nyaeta jalma nu paling hade akhlakna. Cik anu disebut hade akhlakna teh kumaha? Amma husnul khuluqi ma Allah, bisa jadi bagus akhlaknya itu bagus akhlaknya dengan Allah, ya. Nu kadua wa husnul khuluqi ma'annas, nya kitu deui hade akhlakna nalika campur gaul di manusia. Eta jalma nu paling hade mah. Jalma nu paling hade akhlakna kaitanana sareng Allah, nu kadua nu panghade na jalma teh nyaeta jalma nu panghade na akhlak kaitan jeung manusia. Ayeuna kaitan jeung Allah. Amma husnul khuluqi ma Allah, adapun baik akhlak beserta Allah. Fa innahu yardo ya Fa'an yardol insanu bi syariatihi. Manusia ridho dengan syariatnya. Ridho dengan syariat Allah. Aya syariat Allah nu ditolak? Aya syariat Allah yang tidak diyakini? Loba.
Eta bab infak tadi pancan yakin. Ridho teu nalika Allah netepkeun yang sabagian harta milik urang kudu aya nu dikaluarkeun dina infak fisabilillah. Iya, jadi husnul khuluq ma Allah manusia ridho dengan syariatnya dan wayan kodu ilaiha rodian, dan dia pun mengikutinya, mengamalkannya dengan keridhaan, mutmainnan biha, dengan ketenangan tanpa ada paksaan, malahan masruron biha, mereka bergembira dengan syariat-syariat Allah. Sawaun kanat, ya, sama saja keadaannya amro yuk marubihi, perkara anu diparentahkeun, awanah yanha anhu, atawa larangan nu dilarang tina eta perkara. Ridho nalika menang warisan dua bagian di kaum Alawi. Ridho kan? Ridho walabah ayat ngeunaan ngawayu. Nah, yang mikir dua kali. Cocok jeung kahayang. Sudah terus nanya. Ya berarti can ridho gitu. Berarti can ridho mata gitu. Ridho palabah urang ngawayu mah. Tapi palabah urang boga anak awewe terus diwahyu ridho teh. Syarat terus diwahyu sanes. Terus diwahyu gitu. Nah jadi diwahyu. Ridho teh. Ridhonya cita. Jadi disebut HD akhlak berkaitan dengan Allah mah ridho kana syariatna, ngalaksanakeun kalayan karidoan sakabeh syariat Allah. Dia melaksanakan dengan ketenangan tanpa ada paksaan, bahkan masruron. Dia merasa bergembira ketika dia sudah melaksanakan syariat Allah. Jadi ada kepuasan tersendiri ketika dia sudah mampu melaksanakan syariat Allah yang sebenarnya berat untuk dirinya, tapi mampu dilaksanakan, itu akan menjadi satu kepuasan tersendiri. Ketika ngerasa puas, lamun bisa mere manfaat kanu sejen teh. Ngerasa puas nalika tos bisa nutupan kasusah dulur tatangga. Aya kitu. Tau kabobolan. Naon sababna? Sabab nu kitu mah lahir tina kayakinan. Ya, munculna kagumbiraan, munculna kapuasan gitu kan. Dari diri seseorang itu muncul tina keyakinan. Usabab yakin kana naon nu dijanjikeun ku Allah, gitu kan? Sarta yakin yang dirina bakal meunang nu dijanjikeun ku Allah, usabab tos ngalaksanakeun katangtuan-katangtuanana, tapi kak ngarasa ada kepuasan tersendiri. Nu kadua, wa an yardol insanu bi qadarillah azza wa jalla. Ya husnul khuluq ma Allah ya. Hendaklah manusia ridho dengan qadarullah. Takdir dari Allah, ketetapan dari Allah.
wa yakunu ma qadarallahu alaihi mimma yasu'uhu, serta keadaannya pun ridho atas ketetapan Allah dari perkara-perkara yang yasu'uhu teh jelek, menyakitkan, menyedihkan, seperti ridona kalladzi qadarallahu alaihi mimma yasurruhu, saperti ridona nalika Allah nakdirkeun ka eta jalma perkara nu pikabungan. Sarua teu? Ridona hate urang nalika menang bencana, kasulitan jeung kasusahan, jeung ridona nalika menang kabunga, kauntungan jeung kahadean. Sarua teu? Tah kudu tepi ka tingkat siga kitu. Urang kudu ridho kana katetepan Allah nalika Allah netepkeun perkara nu goreng patut cek urang, saperti urang ridho nalika urang dibere perkara nu pikabungaheun cek urang gitu. Kudu sarua ridona. Payakulu sampai dia mengatakan, ya Robbi, wahai Tuhanku, kullu syai'in min indika, segala sesuatu ada di sisimu, segala sesuatu itu milikmu. Fa'ana rodin bika robban, ya, maka aku ridho kepadamu sebagai Tuhanku. Ridho Gusti, abdi nampi segala rupa katetepan ti Gusti. In a'toitani ma yasurruni sakartu, jika engkau memberikan kepadaku sesuatu yang menyenangkan kepadaku, pasti aku akan mensyukurinya. Wa in asobani ma yasu'uni sabartu, dan jika menimpa kepadaku sesuatu yang menyakitkan kepadaku, sabartu pasti aku sabar. Fayardo billahi qada'an wa qadran, maka dia akan ridho kepada Allah qada'an, kodoknya, ketetapannya, wa qadran, dan takdirnya, wa amron wa syar'an, urusannya dan syariat-syariatnya. Hada husnul khuluqi ma Allah, inilah yang disebut dengan husnul khuluq beserta Allah. Sok bisa tuh sangkan orang kaasup jalma-jalma mukmin anu paling sampurna keimananana, maka orang kudu bisa ngagaduhan sifat jeung sikap siga kitu ketika kita menghadapi syariat Allah, ketika kita menghadapi qadarullah, ketetapan dari Allah. Nu tadi bisa sarua mah ridona hate jeung diri urang kana kasusah jeung kasulitan nuku urang karanapan, saperti ridona urang jeung diri urang kana katetepan nu hade nu dipapareunkeun ku Allah ka urang. Bisa tingkat siga gitu. Esenya bisa lah, gampil. Nuka dua, amma husnul khuluq ma'annas fadohirun. Adapun husnul khuluq beserta manusia fadohirun, maka itu jelas. Nawan pakaful ada, menahan untuk menyakiti, wabadlun nida, dan mencurahkan untuk menjadi orang yang bermurah hati, wasobru alaihim, dan sabar atas perlakuan mereka, wa ala adzahum, dan atas sesuatu yang menyakitkan dari mereka. Hada min husnil khuluqi ma'an nas, inilah yang disebut dengan husnul khuluq beserta manusia. Jadi menahan untuk menyakiti,
mencurahkan untuk bermurah hati, tapi sabar ketika mereka menyakiti. Bahkan kita tetap bermurah hati kepada orang-orang yang menyakiti kita. Eta husnul khuluq. Bisa? Loh. Karti itu. Itu teka harti teh. Orang diajar lah. Tapi kadin ayat innallaha astaro, sesungguhnya Allah akan membeli ya dengan surga jiwa-jiwamu dan hartamu. Rek jual meuli jeung Allah. Ketinggalinya. Keuntungan anak jual meuli jeung Allah mah. Tapi ada sahabat mau barinya. Nya kitu saking yakinnya sahabat itu. Ketika perkara yang dianggap sulit oleh kita bagi sahabat mudah. Si orang lain masalahna nu hese. Ya kan ketika turun ayat infak yang terbaik itu infak yang paling dicintai kan. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tidak akan mencapai derajat kebajikan yang sempurna sebelum menginfakkan barang yang paling kita cintai. Puluhan kali, ratusan kali dibacakan ayat daewe. Saja abdi nah can ayat di mana-mana dibacakan. Tapi ketika Nabi membacakan ayat itu, Pak boro-boro sahabat Abu Thalha mengatakan, aku orang Ansor yang paling banyak kebun kurmanya. Dan satu kebun yang paling aku cintai yaitu kebun yang bernama Bairuha. Karena kebun tersebut menghadap ke masjid dan Nabi biasa masuk serta meminum air yang jernih dari kebun tersebut. Saur Abu Thalha, innaha shadaqatun lillah. Sesungguhnya kebun yang bernama Bairuha itu aku sodakohkan kepada Allah. Arju birroha waduh roha indallah. Taitah no ese nama. Aku berharap kebaikan dari sodakoh kebun tersebut. Waduh roha indallah dan akan menjadi tabungan di sisi Allah. Tapi kak yakin tikat siga kitu sahabat. Kurang yakin tuh. Menyaga yakin. Bro-broan pang tikat cinta namanya. Jadi sahabat betul-betul yakin bahwa apa yang diinfakkan itulah yang akan menjadi tabungan. Yakin? Tabungan kudu gede. Nya di dunia mah. Tapi di akhirat tuh mah. Enak orang hirup sabaraha tahun deui ieu. Keur bekal masa tua sakumaha? Teu boganya. Cik perih di dunia teu boga atuh tabungan di akhirat itu. Ulah di dunia teu boga di akhirat teu aya. Cik naon atuh dak diandalkeun teh di akhirat itu. Tinggal Abu Thalha sampai mengatakan innaha shadaqatun lillah. Sesungguhnya kebun itu aku sodakohkan karena Allah. Arju birroha waduh roha indallah. Karena aku mengharapkan kemabruran, kebaikan dari sodakoh tersebut dan tabungan di sisi Allah. Saya nggak yakin kan itu. Cok,
Dina riwayat sahanya atau Broni poin telepatnya. Nabi tumaros ka Aisyah. Nalika Aisyah ngajelaskeun kieu, innahum zabahu satan. Sesungguhnya mereka para sahabat menyembelih kambing. Dina waktu harita Rasulullah tumaros ka Aisyah, ma baqiya minha, apa yang tersisa dari kambing tersebut. Naon cenah nu nyesa? Tina domba teh. Saur Aisyah ma baqiya minha ila katipuha. Teu aya nu nyesa iwati mungkantun daging punuk. Saur Aisyah ya. Teu aya nu nyesa sadayana tos seep dibagikeun ka dulur ka tatangga. Nu nyesa mah mungkantun daging punuk. Nabi dina waktu harita sasauran bakiat kuluha ila katipuha. Kabehanana bakal nyesa, nu moal nyesa mah daging punuk. Sabab daging punuk mah nalika dipasak dituang ngan sakadar pi peduteuh. Geus jadi pedut aya nu ngareret. Sok sanajan jeung daging domba aya nu direret. Tuang di Darmagasuna sugan di figuraan gitu teh. Terus jadi pedut bah, jadi ret-ret acan kan? Ya, sakumaha beak 900.000 anger tara di ret-ret acan. Tasaun Nabi kabehanana bakal nyesa, nu moal nyesa mah daging punuk. Yakin kana ayat kana kasauran Nabi siga kieu. Ya nu nyesa teh naon nu tos dibikeun, naon nu tos dibagikeun, naon nu tos disodakohkeun. Lain naon anu tos dituang ku urang. Lamun urang ngarasa suka jeung bunga nalika urang ka rumah makan beak ratusan ribu tah kuduna teh kasuka jeung ka bunga urang teh kudu sarua nalika urang tos bisa ngainpakeun harta urang ku sajumlah duit nu dikaluarkeun diinpakeun ku urang sanilai jeung duit nu dikaluarkeun ka rumah makan bisa teu esenya nya tidak hari kadar maga Sunda makan karasa ngagelasarna aduh nya karasa terapna pan gitu ulan tacan kantos tadi karunya teuing karunya teuing saruhua jeung anak parukan anak geus cek beja oke saruhua teu naon panerakeun perkara nu can kaalaman teu naon siga bab surga jeung neraka pancan pernah asup kana oge kan bae diterangkeun teu naon karunya teuing badit sok sarurek impak ke Padin karunya teuing Padin siap figuraan aduh figuraan sok abita Padin ningali batur tadi teu normal bohong teu jujur nu jujur kabita teu nya geus kurangan bohongna karek aya sakeudeung berarti geus kurangan bohong dan nu normal mah sarua kabita Maman kabita teh macu moal kabita ngan palmah batur infak sodako sarua jeung nalika tuang di Darmagasuna sok kabita eta nu hese nya tah eta tah jadi urang mah jadi naon kitu nya eta lah kieu lah ari urang teh itu budak dinar jeung dirham bukan urang teh masih kene kaasup orang-orang yang jadi budak teh tuh
Lain budak itu lain. Ya hamba gitulah. Yang diperbudak oleh dinar dan dirham bukan. Ari ciri jalma anu diperbudak ku dinar jeung dirham naon? Usaba loba. Ya gitu. Usaba loba, usaba hebat. Atau lain. Ya so Nabi mah ta'isa abdud dinari wa dirham. Cilaka cenah hamba dinar jeung dirham. Tanu mana nu bakal cilaka teh? Jalma nu loba dinar jeung dirham nah. Anu mana? Saun Nabi mah in utiya rodiya wa in lam yu'ta lam yardo. Lamun dibere ridho, lamun teu dibere terido. Tak eta jelema anu kaasup hamba dinar jeung dirham. Sok sanajan hirupna sangsara. Nu kitu mah disebutna hamba dinar jeung dirham. Tapi nalika jalma kaya raya beunghar itu tapi mampu ngapi milik gitu kan. Lamun dibere ridho. Tapi lamun teu dibere tetep ridho. Tak eta nu bagja sok sanajan loba harta teu kaasup jalma nu kaancam ku hadis ieu. Jadi urang mah kabayangan disebut ta'isa abu dinar wa dirham teh jelema beunghar gitu kan. Loba hartana nu miskin mah teu kaasup hamba dinar jeung dirham. Padahal ukuranana jelema bakal jadi hamba dinar jeung dirham lamun dibere ridho, lamun teu dibere edan begitu. Lamun dibere eling, teu dibere edan, kata edan eling gitu. Cok aya keneh nu kitu di urang sifat. Nya berarti urang teh masih keneh budak dinar jeung dirham. Dibere kesenangan bati badagu, alhamdulillah ya Allah. Bere rugi, ceblek. Tata dibere badag, wah alhamdulillah kita pikal aku, alhamdulillah ya Allah. Bere letik Tata urang mah kudu sarua. Nya ridona kana katetepan Allah. Nalika Allah netepkeun perkara nu pait, nu peuheur, nu paang, sarua ridona teh nalika Allah mere kabunga jeung kasuka ta urang. Tah kudu tipika tingkat siga. Pan palebah meunang untung mah alhamdulillah. Tapi palebah rugi mah alhamdulillah ya Allah. Tapi katipu paraket. Tadi tasok bisa kita membuktikan kepada Allah bahwa kita adalah seorang mukmin yang memiliki keimanan yang sempurna karena kita telah memiliki sikap dan sifat seperti tadi. Yang perlu diajar kita. Ya sih. Sewa yang ngaji teh. Nya da bab tauhid mah. Ya. Naon sababna? Sabab lamun jalma tos gaduh keimanan siga itu pasti. Nya, ahsanuhum khuluqan, pasti akhlakna yang terbaik. So, aya nanti ngali. Palebah kabagean nganuhunkeun teh beakare, pala teu kabagean keun bae. Lain rezeki nanti Allah. Ade moal akhlakna. Palebah teu dibere ku tatangga, batur dibere, ieu teu dibere, baeut moal. Kumaha mun baeut? Berarti can bener, can sampurna keimananana kitu. Kumaha gamping. Palebah dibere badag, alhamdulillah nganuhunkeun beakar. Tapi palebah dibere leutik, ya mere sakit, naon sakit mah. Kumaha tah lamun kitu? Palebah tatangga, sekarang oke, nangen sayur, angen kacang, kacangna saparapat, caina salangsa, dikirim ke urang eta, ngirim ke urang,
cai angeun eueuh bukuran hiji-hiji acan. Ridho teu? Moal di komentaran? Bisa teu urang? Alhamdulillah sakieu. Jelema teh boga karep jeung kahayang pikeun ngalakukeun kahadea. Meureun da kahayang nama mere teh nuju gemakeun ngan meureun sakieu kamampuanna. Bisa teu minimal ngahargaan kahadean niat hade jelema atuh. Bakal ngeunah gara sok kitu mah. Kieu we lah. Geus capek ieu masa kapeung pengalaman anak di Bandung. Lapar gitu kan, tapi ka urang teh ngaliwatan rumah makan teh ada liwatan we hayang di imah datang teh ka imah eueuh nanaon moal ngadat moal ieu aya kita ieu tah sok kaitanna jeung urang ieu. Wa khiyarukum khiyarukum linisan. Jeung nu panghade-hadena di antara aranjeun nyaeta jalma anu hade kanu jadi istrina. Sok sanajan istrina sudah mengecewakan. Mun apalagi beungeus dahar tadi di jalan wah ngadat teh Pak. Bisa teh urang yakinkeun ieu takdir ti Allah. Urang diuji kasabaran. Rek bedo moal nalika Allah netepkeun siga kieu. Bisa moal? Bisa makan-makan. Ya wajar atuh da eta mah. Jadi disebut ridho teh bukan berarti tidak ngagenok gitu. Nu disebut sabar teh kan bukan berarti tidak bersedih kan. Siga Nabi dikantun ku putrana tepika bercucuran air mata. Ridho teh Nabi. Tam disebut ridho teh bukan berarti tidak bersedih. Nu disebut ridho teh lain hartina teu ngagenok. Ngan ngagenok nu dina hate teu mampu dikaluarkeun ku sababnya eta. Kaamak teh teu dibudalkeun naon sababna? Yakin ieu takdir ti Allah. Rek nguji urang sabar teu. Kitu. Makanya urang kan rasa maneh ka pamajikan teh. Kadang teh naon wae atuh. Ampun. Waduh. Sok, tah tah. Ieu sangkan urang jadi jalma nu paling sampurna kaimananana, sangkan urang kaasup jalma-jalma nu paling hade. Nya eta hade kanu jadi istrina. Bisa sih kan kieu. Orang tengah semere duit gitu kan, ini sekapeung ya malah kan we semere balanja, malah bah datang, eueuh nanaon di imah, amak moal, keheul moal, pasti keheul, ngan amak moal, tetap, keheul mah wajar, normal. Kecewa wajar gitu. Non sababna nya ada urang pan geus dianti-anti ti ditu teh. Tapi ka urang ngaliwatan pan biasa ge ka Padang ka mana, aliwatan yang di imah. Di imah geuna naon kumaha. So, udah pernah ngalaman beureun? Nya sararea ge ngalaman. Ngan bisa teh ieu. Jika ngalaman urang jadi salaki terus siga kieu. Kacida meureun bagjana nu jadi pamajikan. Kadang ngeunangan di pemajikan. Domentar apa? Karena anak sakit. Ulah lu gitu tuh. Saya hese duh jadi jalma hade teh mending aduh Gusti ya Allah. Aduh, jam 8.05 geus lah. Baik, kadang tuh.
Aduh. Kosong.